Allah lapar. Tadi ya Mang Daniel nih, Kak Daniel. Aku mah ada Mang Daniel. Alah, kemana wae ya Mang Daniel? Aduh, ya wae gitu. Mah aku mah gitu kan. Iya Mang Daniel. Ye, ai Mang Daniel kumaha ye jaman kiwari depan keur usum pamilu. Nya. Nah, Mang Daniel geus bisa nangtukeun pilihan atawa acara. Tah. Abi mah nangtukeunna kieu we Kang Seur amplopna nu ageung. Kumaha tah kitu? Nya, nu seueur amplop nu banyak nu dikirim ka abi. Allahu Akbar eta amplop. Alhamdulillah minas syaitonir rajim atuh eta mah. Mun kitu kan? Iya Mang Daniel. Mun. Ye, sing ka emot Mang Daniel. Mun. Ayeuna teh urang teh rek milih teh pikeun ngawangun lamun urang. Anu 5 taun eta jajan. Aringan saukur ku amplop nangan saukur rek dijual kana amplop unggul Mang Daniel eta pilihan Mang Daniel. Itu Kang. Iya kudu kumaha atuh? Terus abdi kudu milih saha ieu teh da caleg teh seueur Kang. Ah itu geura eta Mang Daniel masih keneh bingung. Ye Mang Daniel. Kumaha teh? Yo. Iya asli urang lemur Mang Daniel. Mangga ilo ku Mang Daniel. Kela. Kita asa terang Kang abi teh. Atuh puguh pernah wawu, bakal wawu. Iya teh lengahna pas tanyakan anu daerah Kalimangan. Namarnahna di jalan Cangkudu. Oh, teu aya deui. Moal bireu. Iya anu bakal bisa ngawakilan urang. Jang naikkeun pangwangunan di lemur urang. Terus ari kieu mang kumaha tuh ya abi? Kumaha deui naon atuh Mang Daniel? Iya Kang. Aduh abi tos aya amplop. Nah ieu teh Gusti nu agung amplop. Mun ieu teh nu tisanes. Jadi bingung. Kudu bingung masalah anu ieu Mang Daniel. Kumaha tuh? Beulikeun udud bareng udud amang geus beak. Oh. Itu. Tapi kadek milih mah anger anu ieu. Iya. Oh, jadi berikan lo kowe. Berikan utun, Mang Daniel. Siap lah. Siap. Nomor berapa? Nomor 2, Mang Daniel. Ya, tipe. Dabe. Siap. Hantar nomor Mang Daniel.